Juragan Hajat, karya almarhum Kang Ibing, editor Dery Saputra. Yeuh, urang mah lain heureuy kemet. Urang mah nyaan butuh duit. Teu ngarti urang mah, ti mimiti ku urang dikawin nepi ayeuna angger we maneh mah butuh duit, asa teu insap-insap. Eta si jurig. Yeuh kemet, urang mah minta duit soten jang mayar hutang. Da maneh mah teu nyaho, nu nagih meuni rabul. Era atuh. Alus loba hutang mah, cirina loba nu mercaya. Dasar maneh mah jelema teu boga ka era, kandel kulit beungeut maneh mah. Alus ge kandel kulit beungeut mah, batan kulit beungeut ipis, bisi beungetan 2 kali ge beak beungeut urang. Tobat urang mah, ampun Gusti. Urang nu tobat mah unggal indit ngabeca, kudu we riweuh ku urusan nagih hutang. Yeuh kemet, dengekeun yeuh. Urang mah minta duit soten jang mayar hutang. Tadi ge ngomong jang mayar hutang, ai maneh teu ngarti-ngarti kemet. Heueuh geus atuh nguruskeun nu nagih. Da urang mah nagih soten teh hayang ditatagih jeung jeleumana we ka bina-bina. Jaba nganjukeun, jaba nagih teu gablek ka era. Maneh teh lieur kemet. Tuda nya asa ka bina-bina, unggal indit ngabeca kudu ribut ku urusan nagih hutang, balik ngabeca dipapageun ku nu nagih hutang. Jadi lieur ka urang na oge, saha wae nu nagih hutang teh. Loba, Cek Kenoh, Kang Rustam, Aki Oji. Malah Aki Oji mah nagihna teh ngabring jeung anak incuna, da kumaneh dianjukan kabeh. Geus kieu we atuh, sakur nu nagih hutang datangan ku maneh kabeh. Bejaan isukan pabeubeurang didagoan di dieu. Tah, kitu atuh. Eta ngaranna lalaki tanggung jawab. Jadi, isukan teh rek dibayar kabehnya. Lain, urang rek ngamuk. Dasar maneh mah lain jelema, jurig. Di mana aya jurig ngabeca, icih? Maksud urang mah, yeuh dengekeun. Peperieun urang teu bisa maca, buta hejo. Buta huruf. Heueuh eta cek urang ge. Cik atuh ari kahayang mah budak teh sing nyakola. Tuh kawas anak batur, nepi ka lulus boga ijabah. Ini ijabah tuh, ijazah. Lah sarua wae nyebut nama rek ijabah, rek ijazah. Eta mah kumaha kaikhlasan urang we. Da maneh nu ngacapruk nama. Da keuheul urang mah kumaha mun jiga batur nyakolakeun budak teh nepikeun ka sakola luhur, nepi ka jadi sujana. Lain sujana, sarjana, cing baleg atuh ngomong teh. Indit maneh teh, indit ka ditu ngabeca.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugan teh semasaha. Geuning maneh, Ocim? Nya, Kang. Tos di mana euy? Ujang mana bahutang, Jang? Icih. Tos di mana? Nya, tos di mana, Jang? Ngaja we ka dieu. Ngahaja cenah kemet. Aya naon euy? Aya naon cenah, Jang? Nu matak aya perlu. Aya perlu cenah kemet. Dicekek hareupeun semah gerak ku urang. Rek dicekek cenah, Jang. Geus atuh maneh teh aya-aya wae. Aya perlu naon euy? Ieu entog. Entog cenah Icih. Maneh nu dicekek ku urang mah. Aya naon, Jang? Sok nyarita sing bener. Ieu maksud kuring teh. Kuring menang karuwet, keur menang kasusah. Maksud kuring teh rek menta tulung. Ieu teh nyaan beda kerteng Icih. Minta tulung naon euy? Budak kuring teh rek ujian. Cek guruna moal ka bisa miluan ujian. Muncan lunas uang bayaran. Ya cek urang ge. Beuki deukeut kerteng teh. Tah maksud kuring teh sugan we akang kabeneran keur aya duit. Kuring rek ngajual entog. Ieu entog kuring beli ku akang 10.000 we Kang keur bayaran sakola budak. Tah kadenge ku cili maneh. Dengekeun batur mah ngabelaan anak teh nepi ka ngajual entog. Dengekeun kesal urang mah. Tuda lamun nepi ka eureun sakolana teh rek kumaha budak ka hareupna. Tah dengekeun. Da maneh mimitina mah mamawa entog. Da jeung sakola budak. Heueuh matakna naon tong wara dijual we. Entog bawa ka sakola budak si laing. Sok nyarita ka guruna sing sopan. Bapak perkawis bayaran sakola budak moal tiasa ku artos bade ku entog itu. Gusti Nu Agung, si Uje bisa salingkuh kitu, kurang naon urang tehnya. Tah, datang siah jurig teh. Tos di mana Uje? Nah, make nanya geus ti mana sagala, biasa we atuh ngeuder dagang peuyeum. Menang musibah urang teh uneh. Musibah naon? Yeuh, tadi berang, orang teh leumpang we bari nanggung. Ari jalan keur leutik teh, mudun di Jabaleur. Di hareupeun urang aya aki-aki keur mungkuk leumpang. Urang teh seureuleu labuh, tanggungan peuyeum ngagaleong. Jebrot ngababuk tonggong aki-aki nu keur leumpang tea. Peuyeum bahe aki-aki tikusruk, tigebrus kana susukan. Puas ya, eta teh doraka ti urang tah, ti pamajikan sia. Orang mah puguh bingung, mikiran aki-aki nu tikusrukna uneh. Nya sabodo teuing, samarukna urang sedih, nya samarukna urang rek mikiran aki-aki anu tigebrus tina susukan. Heueuh, tapi aki-aki anu tikusrukna teh abah maneh uneh. Naon? Abah, eta teh bapak urang, dalam kurung Mitoha. Eta teh ieu, wawales
sadoraka pamajikan ti urang maneh teh. Ari maneh dorakan naon ari urang? Alah tong pura-pura sia. Ari tadi teh jalan-jalan di kota jeung saha? Naon maneh teh ah? Yeuh, cek urang ge tong pura-pura. Maneh teh jalan-jalan di kota jeung awewe. Awewena teh make baju hejo. Yeh, ai maneh cek saha uneh? Tong sok ngadenge omongan teu pararuguh, fitnah. Fitnah teh lebih kejam ti perkebunan. Teuing atuh. Ari ieu potret saha uje? Saha ieu? Nya potret jelema atuh uneh. Heueuh nyaho ieu teh potret jelema. Ngan saha jelemana sia? Heueuh teuing atuh teu nyaho. Eta maneh meunang potret di mana? Panggihan tina tanggungan peuyeum sia. Saha sia? Oh, heueuh uneh. Inget ayeuna mah. Yeuh, urang dagang peuyeum, aya ibu-ibu milihan peuyeum. Dina leungeunna nya nyekel potret. Tah, meureun keur milihan kitu, potretna ragrag kana tanggungan peuyeum. Si ibu, urang mah aduh. Oh ngabohong sia. Maknya aya nu rek meuli peuyeum mamawa potret sagala. Potret saha uje? Saha sia? Kieu atuh uneh, urang rek terus terang ayeuna mah. Urang keur dagang peuyeum hese payu. Saminggu ka tukang urang teh datang ka dukun. Cek dukun lamun hayang payu dina tanggungan peuyeum kudu ditundaan potret awewe. Nya kabeneran urang teh meunang manggih potret awewe. Teundeun we ku urang teh dina tanggungan peuyeum. Kitu bisi hayang nyaho mah. Ari kitu mah lain potret urang weh. Simpen dina tanggungan peuyeum kan urang ge awewe. Heueuh enggeus, ku urang ge dicobaan potret maneh ditunda dina tanggungan peuyeum. Heueuh we isukna peuyeum buruk kabeh. Pudin, Pak, teu kedah gogorowokannya orang si Pudin mah. Lalaunan weh, Pudin. Kulan. Tuhnya, saur ibu oge. Bade aya naon juragan? Pudin, si laing dititahnyieun ondangan ku dewek. Di mana si laing nyieun ondangan ieu? Di Sirehan gan rerencangan abdi. Terus nanaonan dina surat ondangan ngaran dewek tukangna make SH. Pan si laing ge nyaho dewek mah lain sarjana hukum. Era katingali ku batur. Ieu mah kieu gan. Pas abdi ka Sirehan di ditu tos aya jalmi duaan. Duanana ge sami bade ngadarama ondangan. Ta duaan eta ge ngaranna ngangge SH. Jadi abdi ge nurutan weh. Jenengan juragan dipengkerna ngangge SH. Da emutan abdi mah SH teh singkatan tina Sahibul Hajat. Si eta mah kitu da, dasar jelema ceuleupeng si Pudin mah. Nah, atuh ai maneh Pudin, aya-aya wae. Terus nanaonan ieu ngaran dewek Suminta. Kunaon euy? Di hareupna teu make R, Raden Suminta kitu. Lah atuh Pak, sawios teu ngangge R oge, da teu aya ngaruhna. Cek saha bu, cek saha teu aya ngaruhna. Leungit sahurup ge beda harti atuh. Geura weh ucing, leungit huruf ge na jadi ucin. Jelas beda atuh. Ari ucing mah sato, ari si ucin mah tukang cukur. Maknya aya ucin ngadar beurit, teu kira-kira. Di mana tukang cukur ngadar beurit? Teras Bandung gan. Teu aya huruf G na. Janten Bandun. Bandun kota kemban. Pana laguna ge jadi hoyong seuri gan. Tong ngabodor sia, lieur ka urang ge. Geura weh ucing, upami teu aya G-na, pan jadi ucin. Ye atuh eta mah bodoran bapa bieu. Kumaha ari ibu asal lieur ka urang ge. Nya atuh palah atos nu kitu mah tong janten emutan. Pudin, wayahna si laing indit ka kandang domba, tingali domba dewek bisi candi Paraban. Terus si laing ka dieu deui. Yeuh sakalian bawa undangan. Pasikeun ka domba gan? Lain piceun. Oh, mangga gan.